Bapak Ibu sadayana, kadang kita tidak bisa menyadari kadar keimanan kita itu sampai di mana dan kadar ketakwaan kita itu sampai di mana. Jadi kata Rasul, kalau kita ingin tahu kadar keimanan kita, kadar ketakwaan kita kepada Allah, kata Rasul gampang, tinggal tanya kepada diri kita, idza ja'atus shalah. Jadi ketika datang waktu sholat, kata Rasul, hal anta, apakah kamu sa'idun am ghairi sa'idan. Jadi ketika datang waktu sholatnya, ketika adzan datang, apakah kita bahagia atau tidak? Itu ngukur kadar keimanan ketakwaan kita kepada Allah. Kalau pas adzan tuh kita teh bahagia, alhamdulillah. Terus ada itu kadar keimanan kita tuh berarti alhamdulillah. Tapi lawan pas adzan teh sadan deui. Nah, itu perlu dipertanyakan, berarti kadar keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah teh diragukan. Itu kalau sami da Bu abi gitu kadang-kadang kan iman teh naik turunnya. Kadang aya nuju sibuk mah asa tereh gitu keadaan teh. Padahal yang namanya sholat adalah sarana perjumpaan antara hamba dengan Tuhannya. Jadi sarana orang ketemu sareng Allah. Jadi sarana orang ketemu menuhi penundangan Allah teh dina sholat. Lamun orang males pas denger odan, berarti orang teh males kaal. Kadang orang teh sadar deui Allah. Lamun orang males ka sesama manusia mah kadang aya wae nya lamun orang diundang ku saha gitu nya di orang ka bumi diantos, kadang-kadang kan orang mikirnya naon engke deui we gitu. Wajar itu manusia mah kadang-kadang orang yang bukan spesial mah kadang-kadang tadi utamakeun. Tapi lamun anu ngundangna presiden mah beda deui nya. Urang teh mentingkeun pisan gitu. Walaupun dititah datang teh diundang presiden jam 5 subuh. Meureunnan tih peuting kenana siap-siap benerna. Jam 3 teh geus aya di luar istana. Kadang-kadang teh salat subuh meureunnan da sieun teu ka ieu teh. Eta para manusia lawan Allah ningal kitu berarti cemburu. Ari urang meureunnan cenah adzan nyeru undangan untuk meraih kemenangan kan, hayya 'alal falah, untuk meraih kemenangan malah kadang dihare-harekeun. Padahal kita akan bertemu dengan yang memiliki langit dan bumi. Kita akan bertemu dengan yang memberikan nyawa kita. Atau da kumaha Ustaz cenah da keur piduiteun ye. Keur kagok, keur dagang, keur rame-ramena di pasar. Nya wayahna da kita diundang oleh yang memiliki nyawa kita. Kumaha lamun dimaotkeun pada saat itu. Boro-boro artos nenging berenanya disiksa we di alam kubur. Dan cek Rasul oge, barang siapa yang meninggal sebelum melaksanakan sholat pada waktunya, maka siap-siap di azab kubur. Contoh, kita meninggal jam 2 ya Bu. Jam 2 teh kan waktu duhur keneh ya. Encan sholat duhur teh. Nah, cek Rasul teh wayahna we di alam kubur teh da. Nya ieu mah da memang orang yang paling celaka kan cek Allah gitu. Fawailul lil musallin, celakalah orang yang sok alladzina hum an salatihim sahun, yaitu orang-orang yang nu ngalalaikeun salat. Eta cek Allah kan dalam Al-Qur'an. Maka mari kita sama-sama menyadari lamun orang pas adzan teh ngahare-harekeun berarti kadar keimanan dan ketakwaan orang teh masih dipertanyakan. Eta gampang ngukur nama gitu. Sami daya ge introspeksi kanggo diri abdi nyanira gitu. Jadi kadang-kadang
kadar iman orang teh eleh keneh ke dunia gitu. Da abi mah cenah nuju teu damang kan Allah memberikan toleransi lamun anu kucai tiris gitu nya, kadang-kadang kan nuju panas tiris mah lamun ku wudu teh rada ngegibrig gitu. Ku Allah kan kasihan toleransi ku tayamum. Cenah abi mah da teu tiasa salat sambil berdiri nya, ku Allah kan berikan perinan sok bari calik. Da abi mah cenah calik oge teu tiasa nya, sok mangga berbaring. Da abi berbaring itu hese cenah kumaha nya, sok atuh ku isyarat. Ku isyarat kumaha? Allahu Akbar bentak maca Al-Fatihah bari peureum bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar deui ruku bentak deui ya, baca itu doa baheula deui jadi peureum bentak unggul cukup. Lamun teu tiasa bari berbaring ge ada hese gitunya. Tapi sebenarnya teh bari berbaring bener. Terus cenah hese ku isyarat oge ku hati. Ngabayangkeun bari orang keur sehat keur salat teh kumaha gitu. Eta paling dikasih toleransi cenah ku hati oge teu bisa nyawayahna eta mah bungkus ku kaen bodas bawa ka kuburan kurepkeun keun muruhkeun salatna gitu jadi salat jenazah. Jadi da gampang gitu secara teori mah bahwa salat teh tinggal prung gitu da moal waktu nyita lama gitu. Kalau nuju sibuk-sibukna wayahna tinggalkeun. Da paling ge 7 menitan. Cenah da abdi teh jelema beunghar teu kudu putapenta ka Allah deui, da sagala rupa aya. Nya tanya gitu baheula oge kan pangbeungharan teh Nabi Sulaiman. Lamun satarap nabi mah. Nabi Sulaiman teh bakat ku beunghar-beungharna gitu nya. Halaman rumahna teh kerikilna teh tinu emas jeung berlian. Masih wet salat gitu beribadah. Da abi mah cenah sahese deui ku panyakit ieu sahese salatna. Nya baheula saha nu pang bisa ngelehkeun panyakit Nabi Ayub gitu. Nabi Ayub nepi ka sekujur tubuhna teh dimakan ulat gitu. Jadi ulat teh kabeh ulatan tadi. Lawakan Nabi Ayub atau Nabi Sulaiman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggak perlu sholat mah, cenah penting mah hati we bersih. Nah, gitu-gitunya aya orang kota ngomong gitu. Ah teu kudu sholat ya, penting mah hati we bersih, ulah goreng ka batur cenah kudunya gitu. Nya, tapi sok Nabi Muhammad kumaha jelema nu kumaha oge gitu. Nabi Muhammad mah sabar, hatina paling bersih gitu. Dapat dipercaya nepi ka bengkak kakina lantaran sok anger we salatna kumaha deui. Da cenah eta mah tarap nabi nya wios lah enak tarap nabi bisi teu kahontal tarap urang-urang ge pan seueur kitu. No yang sudah merasakan bahwa nikmatnya salat itu bisa memberikan ketenangan batin, kelancaran dalam segala urusan. Da itu yang kita butuhkan mah ketenangan batin, da loba duit oge ari teu tenang mah. Terus yang kedua lancar urusan naon wae ge lancar naon gitu. Dikejar ditempuh dengan cara jadi lamun orang bingung memperbaiki hidup teh kumaha cenah ieu teh nya asa susah wae bingung arek malangkah teh naon heula nu dikerjakeun perbaiki heula salatna bener hidupna ge pasti dimudahkan. Jadi kadang-kadang kan sok aya we nu ngeluh teh hirup teh susah wae nya kumaha atuh da taroskeun salatna kumaha gitu. Lamun salatna laras moal mungkin sangat tidak mungkin kalau hidupnya tidak bahagia itu. Walaupun miskin bahagia dengan kemiskinannya. Jangan salah, walaupun bahagia tapi nyaman gitu. Nikmat Alhamdulillah ari beunghar mah pamabari nyaman hatena. Ieu mah lamun mikirna kan cenah katingali susah tapi tingali hidupnya nyaman, enjoy. Diawali dengan perbaiki sholat. Jadi
banyak amal apapun cenah ka Mekahna ge sampai setahun sekali, sedekahna panggedena, tapi aya salatna teu dijaga mah anggar we percuma ibadah itu dan nomor 0 nah gitu da angka hijina mah salat. Jadi maka mudah-mudahan orang sadayana tiasa ngukur diri lamun pas adan orang teh kadang-kadang mentingkeun nu lain berarti kadar keimanan dan ketakwaan kita ke Allah teh masih diragukan. Mudah-mudahan orang tiasa introspeksi diri kanggo diri pribadi oge. Mudah-mudahan orang sadayana istiqomah dina ngajalankeun salat beres urusan pasti beres. Jamin eta. Malah kadang-kadang lamun ekstrimah rezeki oge ngadatang sendiri-sendiri. Nyarampeurkeun Bu ide-ide teh jauh keluar tinggal orang menjalankan lantaran Allah memberikan petunjuk. Ista'inu bis-sabri was-shalah. Jadi lamun urang aya masalah cenah ista'inu minta tolonglah bis-sabri dengan sabar, hadapi we dengan sabar heula naon we masalahna, minta petunjuknya dengan salat beres. Ini bukan omong kosong tapi memang keajaiban dunia teh pasti akan kita rasakan lamun beres salat. Mudah-mudahan orang tiasa kitu sadayana. Jadi Allah yang ngasih tahu itu dia teh wasta'inu bisabri wassalah, minta pertolongan teh dengan cara sabar terus salat. Wa innaha dan salat itu kata Allah teh lakabiratun sungguh berat illa alal khasiin kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Jadi memang susah kecuali orang yang khusyuk. Ari carana khusyuk teh kumaha? Nah, ayat selanjutnya alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Jadi cenah syaratna ngarah khusyuk teh alladzina yadunnu annahum, jadi bahwa kita teh harus merasa bahwa kita sedang akan bertemu dengan mulaqu rabbihim, dengan Allah. Jadi orang yakin bahwa orang sholat teh sedang akan bertemu dengan Allah, sedang dilihat langsung oleh Allah, maka kita pasti khusyuk. Dan samilah gitunya orang jadi diajar. Jadi lamun kurang tuh Allahu Akbar teh udah pasti berarti nu Allah nu maha besar teh nu lain leutik gitunya, arek urusan orang segede naon ge leutik di hadapan Allah. Jadi orang nyanggakeun ya Allah abdi bade menghadapmu gitu. Sedang dilihat langsung oleh Allah. Mudah-mudahan ieu kan sarana strategi ngarah khusyuk teh. Wa annahum ilaihi rajiun, dan kita pun nanti akan kembali kepada Allah. Jadi pertama syarat khusyuk teh urang teh salat teh sedang dilihat oleh Allah. Nu kaduana belum tentu urang geus assalamualaikum teh hirup keneh eta. Bahwa keur salat ieu teh urang teh nu terakhir. Tuh. Lamun urang ngarasakeun kitunya Allahu Akbar ya Allah ya Rabbi, ieu meureun salat terakhir abdi teh. Khusyuk moal, mudah-mudahan khusyuk. Komo deui lamun urang ngarasa Allahu Akbar, urang teh keur dilihat ku Allah teh, oh ieu jelema ieu keur salat, keur ngadoa. Komo ditambah di nu kadua, wa annahum ilaihi rajiun, urang teh ngarasa selanjutnya teh urang teh belum tentu masih hidup gitu pas geus assalamualaikum teh langsung dicabut nyawa. Maka mudah-mudahan orang tiasa lah sekelas wali oge aya we teu husuna teh komo urang gitu, tapi mudah-mudahan orang terus dilatih sami-sami orang diajar. Mudah-mudahan biasa khusyuk. Allah taos ngajarkeun di dieu dina ayat 45 sareng 40 genep, nu 40 genep nanti syarat khusyuk nanti naon wae alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim. Jadi orang-orang nu salat teh orang teh sedang akan bertemu dengan Allah. Nu kadua wa annahum ilaihi rajiun, dan kita pun merasakan bahwa salat eta teh salat anu terakhir. Urang mudah-mudahan tiasa khusyuk karena syarat salat teh kedah khusyuk. Lamun salatna khusyuk teu cek Rasul oge teh tahu sekali deui nepi ka 3 kali kan. Aya sahabat Rasul ujug-ujug keur makabeurangan gitu. Datang salat teh. Pas gigireun
Rasul pisan. Sekali deui salat tapi ka 3 kali gitu. Sahabat teh kumaha dia tuh ya Rasul eta teh geus maksimal gitu. Ayeuna diajarkeun ku Rasul jadi kudu khusyuk teh kudu kieu akhirnya biasa. Janten memang salat kita tuh belum tentu diterima oleh Allah. Tapi nyangakeun ka Allah, ya Allah nyangakeun ka tos kieu sakamampuana gitu. Dulu menuju aya Rasul mah bisa urang ngaroskeun badannya ka Rasul. Ayeuna mah teu aya urang nyangakeun ka Allah. Mudah-mudahan Allah nampi dina ibadah-ibadah urang terutama salat urang.